dina TV berita bangsat unggah poe aya timimiti bangsat hayam nepi ka bangsat miliaran aya sigana jelema zaman ayeuna lamun teu maok nyeri awakna teh taya dongeng ye dongeng bangsat ieu mah dongeng ieu dongeng bangsat bangsatna bangsat kalapa ari malingna tengah peuting terekel naik kana tanggal kalapa da sepi keur di luhur ngalaan kalapa nu boga tangkalna keluar barang ret ningali bangsat langsung ngamuk hei keur naon maneh eta bangsatna henteu gugup kala kaungeuk bari nanyakeun bade tumaros pa dupi jalan ka langit ka dieu nu bogana ngahulang rek ka mana ari sia geus eta mah tong dipikiran. Salah satu contoh neangan rezeki teu hala zaman ayeuna ieu kade bawa ka Bogor geus loba. Salah satu contoh neangan rezeki teu hala tah anu disebut suap menyuap sogok menyogok kade ayeuna mah hayang lancar gawe hayang kapilih jadi anu duit teh hayang ieu duit geuning sok aya alah ibing ayeuna mah hayang jadi mah kudu main ieu contoh di hiji kantor geus kantor nama naon lah ngaranna CP Brekbek atau PT Adu Glajer si ibing boga jabatan penting aya jelema penting mah tanda tanganna mahal jol hiji bapak pun tanpa ibing nyunkeun ditawis ieu serat mana kuduna mah beres tret kumaha cek si ibing aduh nggak bisa cepet-cepet nih 2 minggu lah aduh pak ibing da seratna bari dianggo pageto oh mal bisa kahiji pegawena lagi sibuk kedua usum hujan katilu encan usum duren kaopat monyet dekok kalima cucurut monyong di teangan we aduh tukang ibing sing hawatos lain teu hawatos teu bisa aduh nyunkeun tulung teu bisa tuluy ngaluarkeun amplop nyunkeun kebijaksanaan pak ieu mah etang-etang kanggo meser monyet ari geus dibere kebijaksanaan kumaha cek si ibing sebenarnya mah berat tapi tong loba omong ieu lamun saya si ibing wani sogok menyogok wajaran Islam diancam ar-rosi wal murtasi finnar nu nyogok jeung disogok asup sia ka neraka duanana hati-hati cek bahasa Inggris nama be careful terang ibu be careful adina bicio bimimin be careful zaman ayeuna mah sogok menyogok teh teu kaciri ibing ieu mah lain nyogok da saya mah teu menta di mana sok aya nu disogok menta aya nu wani nyarita sogok abdi sok sogok jol cebe ku awi ayeuna mah tong bapak-bapak tah ieu ibu-ibu mah kaum wanita istri mah lemes perasaanana wantun ibu nyarita kitu ke bapak budak sogok sok ya sogok sua belum lagi kulullah min nabata min haramin fannaru aula bihi setiap daging yang tumbuh dari rizki yang haram api neraka jahanam lebih berhak untuk menyiksanya lamun urang da rezeki nu haram maling nipu korupsi suap menyuap jadi daging bagian neraka jahanam kumaha lamun kadar ku anak urang ieu nu ngeri mah bagaimana kalau rezeki itu mengalir dalam darah anak tega ngagebruskeun barudak rek kumaha urang jadi budak boga budak soleh dari para bandana ku rezeki nu salah ibu hoyong gaduh putra soleh ari budak soleh teh lain harti ngaranna kudu diganti jadi soleh lain sabab lamun lalaki ngaranna soleh kabeh urang lieur nepikeun talatah jang soleh bejakeun ka uas soleh isuk di daguan ieu mah mang soleh jeung aki soleh kade si soleh jeung si soleh sampeur ceuk nu dititah teh hidup soleh cenah bener tuh nah ieu tah enak bagian akhir ceramah geus tong panjang teuing ieu seueur sepuh nu ningalian erloji ke sekedap deui Pak kagok bagaimana caranya supaya urang ulah tigebrus neangan rezeki nu teu halal di zaman yang begini mah geus lah sing palalin tersyukuran we tasakur bi nikmah waskuruli wala takfurun mangka salukur ulah kufur nikmat la in syakartum la ajidannakum kalau mau bersyukur ditambah itu kenikmatan wala in kafartum tapi kalau kufur nikmat inna azabillah syadid azab dari Allah tu berat orang maha kuat salah sahiji cara yang bisa menimbulkan syukur paribasa Sunda tungkul kasempurna ya ingat wae aing ka imah mitoha
Aduh Gusti, kumaha ieu teh pugu jadi inget ka sempur. Soalnya dia teh nyimpang. Aduh Gusti. Tungkul kajukut tangah kasadapan. Hartina hirup man tong ningali wae ka luhur bandingkeun ka handap. Da melihat ke atas terus malain syukur hawa nafsu. Ngabanding-bandingna ka luhur. Batur mah imahna gedong gede. Saya mah jeung heureun jeung bilik. Tong ningali ka luhur tingali ka handap berapa banyak orang nu can boga imah. Anu rumah tangga anakna 5 genep masih keneh caricing di perumit perumahan mitoha. Tinggal ngadaguan diusir. Batur mah gaji sebulan bisa beli motor tinggal di kahanap. Berapa banyak sarjana gaya nganggur anu can digawe apa teu bersyukur. Khusus keur ibu-ibu kaum wanita karena pengaruh wanita mah gede. Juyina linnasi hubus syahawati minnan nisa'i. Dijadikan laki-laki itu cinta dan syahwat para wanita. Tuh ibu matak lamun caroge lamun salaki ngareret ningali nu geulis entong sok ngambek malah mah kudu bersyukur. Alhamdulillah nuhun Gusti geuning salaki abdi teh normal keneh tah. Ketibatan ke salaki hayo we ngareretan mebikang berat. Menang ningali nu geulis menang sakali eta dari Allah 2-3 kali jangan dari setan sakali we. Aduh geulis Allahu Akbar geus. Tanu kadua anu teu meunang di mana imahna nya eta. Wanita yang sulit bersyukur sok ngabanding-banding salaki jeung suami orang lain. Pas salaki batur mamang melikeun kongkorong gope sakali. Bapak salaki batur mah imahna geus dilotengkeun. Pas salaki batur mah geus ganti mobil. Bapak salaki batur mah ajak jalan ke luar negeri. Pas salaki batur mah. Tapi aneh mun aya salaki batur kawin deui kunaon tara dibandingkeun. Aya ibu nu wantu nyarios, tuh bapak salaki batur mah kawin deui. Nyari bapaknya ngeunaheun. Paling ngecek bapak teh sebenarnya mah emak tapi ya terpaksa lah. Atawa lamun aya salaki batur maot kunaon tara dibandingkeun. Aya ibu nu bantu nyarios ka caroge, tuh bapak salaki batur mah maot. Manya bapak mah hirup keneh nah ari sia. Ya ulah ngabanding-banding jelema masih